Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha kabarna murid-murid kelas 4? Sehat? Alhamdulillah ya. Mami sarehat, mugi orang dipasihan kesehatan dugi ka dinten ayeuna ya. Sabab orang masih diajarna daring atau PJJ ya. Mudah-mudahan tos 17 Agustusan orang tiasa lebet ka sakola. Amin ya robbal alamin ya. Ya, ayeuna urang teraskeun materina ke bab 2 ya. Dibuka buku paketnya, kita lanjut ke bab 2 ya. Ya, buka halaman 11. Nah, di bab 2 orang diajar masalah ngamanfaatkeun alam ya deh, memanfaatkan alam. Nah, dina bab 2 ya. Di dia aya paguneman ya, anu masalah manfaat alam. Nah, di dia aya jawer kotok ya. Nah, jawer kotok bisa ditinggalin ke, bisa dipelarian, bisa dicari di Google ya. Seperti apa tanaman jawer kotok ieu teh ya. Nah, ngaran tumbuhan jawer kotok atau kentang ya. Cek orang Jawa Tengah atau Jawa Timur ya. Jadi tatangkalana sarupa tapi unggal daerah beda ngaran. Nah, buktina ya. Di Sunda mah jawer kotok, tapi di Jawa Tengah, Jawa Timur disebutna kentangan ya. Nah, tuh kaayaanana daunna siga jantung hate ya. Sisi daunna reregean leutik sakurilingna tuh ya. Aya kembangan kaasup kana tatangkalan rungkun. Tangkalna pasagi opat ya, hirupna ngarambat ka luhur, harambatna nepi ka 30 dugi ka 150 cm tuh ya. Tuh ya. Nah, terus manfaat jawer kotok teh naon? Nah, dijieun hiasan di pakarangan imah ya. Jadi bisa dibuat hiasan ya di pekarangan rumah. Nu kadua dijieun obat rupa-rupa penyakit diantarana kencing manis, nyeri beuteung, borok jeung bisul. Nah, jadi manfaat jawer kotok teh selain jadi hiasan di pekarangan imah ya, jadi hiasan di pekarangan rumah. Nah, jawer kotok ini bisa jadi obat ya, obat segala rupa-rupa penyakit. Nah, tadi disebutkan di dinya teh aya penyakit kencing manis, terus nyeri beuteung, sakit perut ya, nyeri beuteung teh, borok ya, ya, terus bisul. Nah, ayeuna penjelasanna ngaran ieu tutumbuhan teh jawer kotok, sok dipelak di pipirin imah, daunna siga jajantungan nu sisina reregean leutik sakuriling. Kembang keluar tina pucukna. Jawer kotok teh bakal alus jadina upama dipelak di dataran anu handap. Ini penjelasannya ya. Jadi nama tumbuhan ini disebut jawer kotok ya, ditanam di samping rumah, daunnya itu seperti jantung sisi, jantungan ya. Nah, terus kembangnya itu keluar dari pucuknya. Nah, ya. Nah, terus jawer kotok ini bakal bagus jadinya kalau ditanam atau dipelakna di dataran rendah. Ya, bukan dataran tinggi. Kalau dataran tinggi kan seperti daerah pegunungan. Ini dataran rendah ya, dataran panghandapna. Nah, jawer kotok teh cek orang Jawa dan Jawa Tengah, Jawa Timur mah disebutna teh tangkal kentangan. Ya. Ya, kalau tadi Bapak sebutkan ya. Jadi amun cek orang Sunda mah jawer kotok, amun cek orang Jawa Tengah, Jawa Timur mah kentangan ya. Nah, tumbuhan ieu teh ngarambat
30 dugi ka 150 cm itu ya. Nah, terus lanjutkeun halaman 12. Loba jelema nu melak jawer kotok tujuanna pikeun hiasan di pekarangan imah. Pikeun daunna pikeun dunia kesehatan. Jawer kotok loba pisan manfaatna lantaran ngandung bahan obat jeung mineral. Tabib zaman baheula loba pisan ngamangfaatkeun jawer kotok pikeun nyageurkeun rupa-rupa penyakit diantarana kencing manis, diabetes mellitus, nyeri beuteung, borok jeung bisul. Nah, ya. Dijelaskan di buku teh. Nah, banyak orang yang melak itu artinya menanam ya. Menanam jawer kotok ini tujuannya untuk hiasan di pekarangan rumah ya. Tapi untuk dunia kesehatan, nah, jawer kotok ieu teh loba ya atau banyak pisan manfaatnya lantaran ngandung bahan obat jeung mineral teh ngandung air ya. Terus tabib zaman baheula ya, zaman dulu itu ngamangfaatkeun jawer kotok ieu teh kanggo obat ya, buat obat. Misalkan obat penyakit kencing manis, nyeri beuteung ya, itu sakit perut. Nah, terus borok jeung bisul itu ya. Itu materi ayeuna ya. Tugasna ngajawab pananya di handap ya, bagian B ya. Pek jawab syukur pananya di handap. Kaasup kana golongan tumbuhan naon ari jawer kotok teh. Jadi termasuk golongan tumbuhan apa jawer kotok itu. Nanti kita cari di sini ya. Di materi dari halaman 11 sampai 12. 2. Di mana sok dipelakna jawer kotok teh? Di mana tuh? Suka ditanamnya jawer kotok ini. Nomor 3, kumaha wangunanan ari jawer kotok teh. Jadi seperti apa bentuknya jawer kotok itu. Nomor 4, disebut naon ari jawer kotok ku orang Jawa Tengah, Jawa Timur. Nah, disebut apa tadi tuh? Ya, disebut apa? Jawer kotok kan kata orang Sunda mah jawer kotok. Hai orang Jawa Tengah, Jawa Timur disebutnya apa? Ya, tadi ada yang udah Bapak jelaskan. Nomor 5, naon wae ari manfaat jawer kotok. Nah, ya, nomor 5 tuh. Apa manfaatnya? Apa aja manfaatnya dari jawer kotok tersebut tadi ya? Yang untuk obat itu mau obat apa aja tuh ya? Udah Bapak kasih gambaran jawabannya ya. Nah, tugasnya ku Bapak diantosan ya. Paling telat tabuh 10 wengi ya, jam 10 malam ya. Nu teu acan ngumpulkeun tugas nu bab kahiji ku Bapak diantosan ayeuna ya, dugi ka ayeuna ya. Sabab ke ku Bapak direkap pami teu acan ngumpulkeun tugas ke ku Bapak dilaporkeun ka walasna ya. Jadi yang belum mengumpulkan tugas nanti sama Bapak dikasih tahu ke walasnya bahwa si A, B, C belum mengumpulkan tugas sampai hari ini ya. Hatur nuhun. Cekap materi ayeuna sarta acan ditutup. Bapak nyuhunkeun like and subscribe na ieu channel teh. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.